Patara naon atuh ari hujan. Nya ieu teh. Tapi laras mang. Ya keterangan teh. Sing saha jalma anu apal ka dirina. Tangtu apal ka Gustina. Diri anu mana ari ujang? Munu ieu mang. Kieu jang. Moal aya anu apa kana dirina. Lamun sakabeh anu aya dina eusi pikirana ngan saukur apa ceuk batur hungkul. Maksud emang? Kieu mang rek nanya. Bahasa emak lajang jeung bapak bujang yang uhro aya di mana? Yuk kata apal mang. Teu apa. Terus ayeuna kieu jang uhro ayeuna aya jadi anak si emak saur saha? Ya saur emak tuh mang. Saur bapak. Malihan saur mah eja anu marajian abdi kapungkur oke kitu cenah. Terus ayeuna ujang apal itu sareng apal ieu ti saha? Saur sepuh mang. Saur rencangannya oge kasauran ku guru sareng maca buku. Tuh geuningan. Can apalna naon pan? Bari jeung eta eusina ge ngan saukur apa cenah ceuk cenah. Atuh rek kumaha apal kana dirina. Lamun saukur apal karek tina buku jeung ceuk batur hungkul. Bulan. Nah, ayo kita lihat. Ingat, sampai nak ye. Sang ratu kejatan kurang. Sang halu untuk bohong. Rap burali. Raya gitu. Obat raya. Kieu jang. Laras eta keterangan teh. Sing saha jalma anu apal kana dirina mangka apal ka Gustina. Dupi keteranganna kumaha mang? Jelas atuh aya keteranganana. Kieu tah dina keteranganna teh. Man arafa nafsahu faqad arafa robahu. Mangka di dinya teh kade aya deui kecap faqad jahilan nafsahu. Tah di dinya dirina ngarasa bodoh. Bodoh kumari emang. Bodoh atuh. Nah, kepintaran mah pan kagungan anjeuna. Kitu mang. Laras. Mangka didinya urang kade kedah diajar makrifat. Maripat. Naon deui wae mang maripat emang? Muhun kieu urang teh kedah terang kan, kedah emut, kedah terang kanu ngajadikeun urang. Da sadayana dadamelan anu aya di alam dunya ieu ciptaan anjeunna, dadamelan anjeunna kitu. Teraskeun mang. Aduh. Kieu jang. Urang teh kedah nyaksi bahwa teu aya anu
kedah diibadahan aing anjeunna. Ari urang nyaksina iraha mang. Panyaksian urang bahasa urang memeh ngagubrag ke alam dunya teh urang teh geus ditiupkeun ruh. Tah didinya urang teh geus aya perjanjian jeung panyaksian jang. Ari emang saur saha? Nya saur guru emang atuh pan aya dina keterangan lagi kitu. Atuh mang, ari kitu mah sami we sareng abdi cek cenah keneh. Ih, ari ujang. Pan dina keterangan mah kedah yakin. Atuh mang, rek yakin kumaha abi atuh ari teu kasaksian sareng kaalaman ku nyalira mah. Atuh kaasup kanu ngabohongan diri gitu mah. Teu jujur kana diri. Nya eta mah kumaha ujang we, da ieu mah kayakinan mang. Geningan akang. Da Bang. Alhamdulillah saya Bang Esto. Di mana ieu wangi-wangi kieu atuh? Saan aya akang? Oh nyeta mata kadek pugu. Iya gede mau suling. Atuh. Padahal mah keun we da. Ari dianggo keneh mah atuh. Teu nyangki akangnya. Sukene-kene oge. Atuh hirup teu kana teresep kana seni mah. Kakuro cuma nyeni we kecirina. Geus kieu jang. Panggilkeun kopi karunya. Siap. We. Tapi ari maksa masa teh enggak teh. Itu bro. Siap. Aing teu nyangka ieu ana seni loba kieu. Atuh pan ngalestarikeun budaya ieu teh. Diajar saeutik-saeutik. Aing eta teh bisa main gana. Ya bisa tuh akang. Si akang ieu mah Kang Oleg. Jan? Sok. Kemudiannya puting-puting kieu. Aduh eta Kopi hideung. Jeung kulub sampo. Pernah atuh hirup ge mah nya. alah. Kaleresan ya Kang. Aya akang. Ya teh pertarosan ka akang. Oh. Nah, itu teh rek nanya naon, Ro? Nya ieu Kang. Dupi ieu ayana alam dunia teh sareng eusina teh iraha. Nah, sering bertanya gitu. Atuh Kang nah yang terang we atuh. Nya ieu teh Kang nuju resep diajar kanu kara ieu si Ujang Uhro teh teh. Nya halus we euy. Ari keur diajar ngale barang kasadaran mah. Manu rasa teh? Masuk kurangan pembenaran unggul. Pembenaran kumaha ari akang? Alah. Udah setengah sekurangan pembenaran unggul. Jangan nguatkan pemikiran nilai unggul. Jadi tatanya kaditu kadieu main saukur pikeun ngadebat batur. Namun aya we nu akur, kakarek di aku dulur. Panari henteu mah geuning, kalau kadi musuhan.
Henteu Kang. Wantun sote abi mah ka Akang we sareng ka Mang Somad. Tah, dangukeun Jang. Muhun Mang. Destokeun pisan cariosan teh. Nya, kedah kitu atuh. Janten ti iraha Kang. Ieu ayana alam dunya teh. Ti mimiti ieu aya alam dunya teh keur Akang mah. Ti mimiti Akang lahir. Terus sadar. Jeung ngarasakeun jan urang teh hirup di ieu dunya. Nah, ada pikiran sorry. Pek we pikiran ku lain. Akang. Coba. Pan sauna ieu dunya teh tos mang juta-juta tahun hari Akang. Ah, juga nuhun we. Kaalaman jeung nyaksian nyarita teh. Aduh, janten atuh Kang. Ti iraha ayana teh, ieu alam dunya teh. Ti mimiti ieu aya alam dunya teh. Ti mimiti urang sadar. Aja ngarasakeun yen urang teh hirup di alam dunya. Ari ka ditu mah ngotaing teh nyaho alen tina rahimunung mah. Tupi anu ngajadikeun urang teh saha Kang? Saha? Nya saha? Atuh nanyakeun saha mah berarti sieun teh nunjukkeun wujudna. Mohon nyeta Kang abdi ge ieu teh nuju diajar makrifat ieu teh. Geus teu kudu dipikiran ayeuna mah. Anggur mah geura sadar, rasakeun. Tarimakeun atuh eta ka nya kalau teh ka urang. Kapan urang apa itu, apa ieu? Ngaran itu jeung ngaran ieu teh pan. Ku anjeunna lain. Aduh. Jadi emut kasepuh Mang Maik ieu teh. Kabayang teu. Waktu inung keur nganung urang. Eureup sare teungeunah. Eureup dahar murang. Lempang bureyeung. Geus lahir urang di bajuan. Karek direk rep sare kolot teh. Geus ceurik menta nyusu. Geus gede disakolakeun sangkan pinter. Ari geus pinter malah minteran ka kolot. Coba. Duh. Mangkaning aku tos lami teh penak sareng sepuh Mang. Cing atuh kali-kali mah tepungan kolot teh. Da kolot mah dengan syukur yang diberi duit hungkul. Ku apa lo kabar orang sehat ge kolot mah geus atuh. Komo atuh aya nama zaman HP. Sok telepon. Ngomong Kang. Teu pamia perusahaan mah. Ih, ieu mah sudah aya wae sudah mah. Kumaha ilaing we. Ah, rek kieu ge hirup-hirup ilaing. Tah Kang. Janten urang hirup kedah kumaha. Tah. Kudu jiga ieu.
Kedah singgah suling. Suling mah perwujudan manusia nunggus aya dina kasadaran dirina. Maksudna kumaha di akang? Manusia ge kitu eta teh. Gitu. Suling mah ya terbalik muka nutup liangna bisa silung wae. Sarua we jeung manusia. Manusia ge kitu eta teh. Nu matak tah tingali. Maksud akang kumaha? Manusia ge lamun teu balik bawa hirupna jeung teu sadar kana napas anu kaluar ka jero tina liang hirupna, hirupna bakal ngaco. Jantan malamun bener Kang. Malamun ku sabab pikiranna teu cicing dina kakinian. Coba Gitu. gitu pikiranna teh malamun nu mata kieu tah tingali suling mah jiga jelema nu diiket teh. Ku sabab naon ucap teh ka jeung laku lampahna teh kesabangkatan tah tingali. Coba Lares Mang. halo Jang, aya naon? Go kesa kudung deui bapak balik. Oh. Nya. Sok. Yo, waalaikumsalam. Kurang kali nelpon Kang. Oh, puguhan ge. Nyeta, lamun rek sare teh, sok minta disarco. Sarco. Naon sarcot? Halah, tak geuning disasar beri caco gitu dah. Alah. Bisa wae sudah. Nggak usah, akang rek balik halanya. Iya nuhun, cikopina jeung sulingna, ya. Nuhun Kang. Padahal makeun we atuh. Padahal mah resep keneh obat teh Kang. Paling oke diajar merepet kena diri. Ayo, mangga. Sampes. Ya aya wae si Akang teh nyarios teh mah. Tapi bener Salieurnya. Heudah tapi bener di omong-omongan teh. Sah. Saya sandi ya. Kotor kene.